Sampurasun sadayana, ibu guru anu kusimpuling DPK hormat, jeung rerencangan anu kusimpuling DPK cinta. Langkung dipayun, mangga urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Tuhan Nu Maha Esa anu tos marengkeun urang patepang dina ieu video. Dina ieu video, abdi bade ngadugikeun biantara anu judulna ngajaga kabersihan lingkungan sekolah. Ngajaga lingkungan sekolah teh penting, supados lingkungan sekolah teh bersih, betah, jeung teu jadi sarang panyakit. Cara ngajaga lingkungan sekolah oge asa babaraha cara. Nyaeta nu kahiji, tong micen runtah ka solokan. Nu kadua, bersihan toilet dugi ka bersih. Nu katilu, bersihan kelas dugi ka bersih. Nu kaopat, ngarawat tanaman sekolah. Nu kalima, ngalakukeun Jumat bersih jeung sajabana. Mun teu ngajaga lingkungan sekolah teh, urang bisa kena ku panyakit. Mun geus kena ku panyakit, kena nu susahna saha? Urang ge paham. Nah, kusabab kitu, urang teh kudu ngajaga lingkungan sekolah sangkan teu jadi sarang penyakit. Sakitu wae ti abdi, hapunten bila aya kalepetan. Hatur nuhun sadayana.